أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-fatihi li jami'il alamin wa syafi'il mudnibin wa qaidil gurril muhajjalin wa ala alihi abhuril kamilin wa sahbihil hadinal muhtadina ila yaumiddin wa ba'du. Hadratul muhtaramin, urang meraskeun kana hancah nu salajengna fi bayanil khusyu'i fi shalat. Ieu bab tentang nerangkeun tentang kakhusyuan urang dina ngalaksanakeun salat. Ja'a bil khabar anna Jibril alaihi salam ja'a yauman ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala ya Rasulullah kuntu ra'aitu mulkan fis sama ala saririn wa hawlahu sab'una alf malakin sufufan yakhdumunahu wa kullu nafsin yatanafasu dhalikal malik yakhluqullahu ta'ala nafsahu mulkan wal an ra'aitu dhalikal malak ala jabali qaf munkasirul junah wa huwa yamki falamma ra'ani qala atashafa'uni qultu ma jirmuka qala kuntu ala sarir laital mi'raj amma rabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma kuntu lahu fa'aqabani Allahu bihadil qubah wa jalani bihadal makan kama tara qala adara'ani Allah fasyafa'at lahu faqala Allah ta'ala ya Jibril kullahu hatta yusalli ala Muhammad fasala dhalikal malak alaika fa'afallahu anhu wa anbata janahaihi. Dina hiji waktos malaikat Jibril sumping dina hiji hadis sebatkeun anjeunna sumping nyanjieunkeun ka kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyarioskeun ya Rasulullah dina hiji waktos abdi ninggal hiji malaikat di langit anu salik luhureun ranjang di sekeliling eta malaikat aya 70.000 malaikat anu bersab-sab 70.000 malaikat bersab-sab ngahidmat ka eta malaikat jadi dukotna malaikat Allah nyiptakeun eta malaikat dihidmatan ku 70 malaikat tapi ayeuna sareng malaikat Jibril abdi ninggal eta malaikat teh aya di Gunung Qaf. Wallahu alam di mana eta Gunung Qaf. Bari eta malaikat mungkasirul junah. Jangjang nate tos teu gaduh jangjang. Wa huwa yabki. Di Gunung Qaf eta malaikat teh nangis. Nalika kami ninggal ka eta malaikat dimeninggal ka eta malaikat anu jangjangna putus teh. Eta malaikat nyeros ka malaikat Jibril. Wahai Jibril, sapa tulungan kaula, syafaatan kaula. Sareng malaikat Jibril, naon dosa anjeun? Eta jalmi, eta malaikat
kami dina hiji waktu kuntu ala sari laila mi'raj. Abdi aya di luhureun ranjang dina naika Isra Mi'raj kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti anjeun ninggal. Kebiasaan ninggal abdi dihidmatan ku 70.000 malaikat aya luhureun ranjang. Nalika malaikat kanjeng Nabi Mi'raj, kanjeng Nabi Muhammad ngalangkung ka eta malaikat. Eta malaikat teu tatih-tatih acan. Senjang ngahormat cicing we di luhureun ranjang. Anu akhirna mah Allah masihan akibat. Akibat awal naon? Abdi dilungsurkeun. Seperti jalan terus kali ayeuna. Abdi simpen di gunung kok. Dina kayaan abdi teh gaduh jangjang. Sareng malaikat eta malaikat ka malaikat Jibril, tolongan ka Allah, tolongan kami malaikat Jibril, syafaatan kami ka malaikat Jibril teh. Nah, hina Allah masihan wahyu ka malaikat Jibril. Bejakeun ku anjeun malaikat Jibril, kata malaikat, lamun anjeun hayang dihampura ku kami, bacakeun sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, hina Kanjeng Nabi ada malaikat ngawasan sholawat, ku Allah dikembalikeun deui dua jangjangna. Malaikat eta diangkat derajat dari Allah Subhanahu wa taala. Itu berkating bakat ku takdim, sejak orang takdim. Malaikat takdim ka Kanjeng Nabi ku ngawasan sholawat, nya urang oge sadaku umatna kira kurang teu takdim ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilang salajengna annahu warada an awwala ma yunduru fihi min amali abdi yaumal qiyamah as-shalah pen wajadat tamah kubilat minhu wasa iramalihi wa wajadat naqisah ruddat ilaihi wasa iramalihi. Hanya kan ku anjeun cenah kawarina hadis sanjana pangpayuna ku al amal-amal nu pangkene tinggal Gusti Allah dina poe kiamat maita salat. Di mana mendakan salatna sampurna maka amal nu sanesna ditampi. Di mana salatna aya kakurangan maka amal nu sanesna ditolak. Sakalian kabeh amalna. Baik, urang sadayana kedah nyampurnakeun salatna ngarah amal nu sanesna oge ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ada udah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salat li waqtiha wa asbaga wuduha wa tamma ruku'aha wa sujuduha wa khushu'aha harajat wa hiya bayda al-musfarrah. Aqulu hafadhakallah kama hafadtani. Wa man shalla salatan li ghairi waqtiha wa lam yasbag wudu'aha wa lam yatimmu ruku'aha wa la sujudaha wa la khushu'aha harajat wa hiya sauda mudimah wa tudayyaqallah kama dayyaqtani. Kanjeng Rasul sajal manu salat dina waktuna jeung nyampurnakeun kana wuduna jeung nyampurnakeun kana rukuna jeung sujudna jeung khusyuk eta jami maka eta salat bakal nyarios bakal ditaikeun Gusti Allah dina kaayaan bodas bercahaya eta salat bari nyarios eta salat mugi Allah ngajaga anjeun seperti kami dijaga ku anjeun. Salat ngaduakeun ka Allah ka urang sadayana ngan ka urang ngajaga kana salat. Lamun urang ja salat tepat waktu, urang wuduna sampurna, urang nyampurnakeun ruku jeung sujudna, bahkan urang ngalaksanakeun salat yang suksuk, maka salat oge bakal netaikeun Gusti Allah dina kaayaan bercahaya. Nalika bercahaya eta mayun ka Gusti Allah, salat ngadoakeun ka urang. Mugi Allah ngajaga anjeun jeung mugi seperti anjeun ngajaga kami. Kieu salat. Tapi sabarana sajalmi anu salat teu tina waktuna. Sajalmi anu salat teu nyampurnakeun kana wuduna. Sajalmi anu teu nyampurnakeun kana rukuna. Jadi anu teu khusyuk mun bahasa mah cilincang culang cing gari gancang. Jiga hayang macokan parab teu nyampurnakeun kana ruku jeung sujudna. Bahkan komode jeung susuna eta amalan salat teh bakal naik dina kaayaan warana teh hideung. Mudimah, sauda mudimah, hideung paket eta hideungna teh. Eta salat ngadoakeun keneh. Salat ka saka urang ngadoakeun. Kumaha? Dayyaqallah kama dayyaqtani. Mugi Allah ngaleungitkeun seperti anjeun ngalaworakeun ka kami. Nah, yen salat ngadoakeun ka urang sadayana. Lain urang sadayana kedah nyampurnakeun kana salat urang supados urang didoakeun ku salat
nyata orang bakal dijaga ku salat kehidupan orang sing dijaga ku salat. Qala sallallahu alaihi wasallam aswa'un nas sirqatan alladhi yasruku min salatihi. Kanjeng Rasul panggoreng-gorengna manusia tukang maling nyata jamin nusok maling dina salatna. Jadi teu nyampurakeun kana salatna. Wa kana Abu Bakar radhiyallahu anhu yaqulu idza hadaratis shalah qumu ila niri rabbikum allati aqaduha fatbi'uha. Sayyidina Abu Bakar mah upaya sumping teh waktu salat teh di mana hadir waktu salat teh maka nyarios qumu narang anjeun kana neraka na pangeran anjeun buru-buru hudang anjeun buru-buru pareuman eta seuneu neraka. Nah, pasti bari ngalaksanakeun salat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam malam tanhahu salatuhu an fahsya'i wal munkar lam yazal minallah illa bu'dan wala salatul ghafil lam tamna minal fahsya'i wal munkar. Sajami lamun salatna teh teu bisa nyegahnya fahsya jeung munkar maka teu tamih-tamih ti Gusti Allah lain pahala tapi kabendung. Jadi salat urang teh kudu bisa as-salatu tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat bisa nyegah tina fahsya wal munkar. Ari fahsya teh di padamelan awon. Padamelan awon nu aya akibat daya hukumna fahsya. Upami munkar aya hukumna zina. Lamun urang zina aya dihukum kana dirajam. Lamun urang maling kana dipotong tangan. Tah munkar disebutna. Ari fahsya mah seueur eta fahsya. Kawan riba. Ngomongkeun batur, anu domba batur eta fahsya disebutna. Aya hukuman dina agama na mungkul janten doraka. Tah jalmi anu salat teh kudu bisa ngalireunkeun tina fahsya wal munkar. Upami urang ngalaksanakeun salat teu bisa ngalireun kana fahsya wal munkar, maka eta jalmi moal tamih-tamih ti Gusti Allah kajabi dibenduan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillahi min dzalik. Anu sanajeunna wa qala sallallahu alaihi wasallam kam min qa'imin laisa lahu min qiyamihi illa ta'abasat man nasab. La terobak loba jami nu ngalaksanakeun salat teu loba pisan jami anu ngalaksanakeun salat kajabi salatna teh taab capena hungkul jeung kapayahan. Wa qala ahlul ma'rifat as-salatu arba'at asya asyru mal ini wal qiyam mal hayat wal ada ma ta'zim wal khuruj mal khauf. Murang para ulama ahli marifat anu tos kenal ka Gusti Allah, ahli marifat anu caket pisan ka Gusti Allah. Ada dina upami salat kumaha? Carana ti opat perkara teh sadiakeun ka anjeunna. Ya asyuru minal asyuru mal ilmi. Jadi nalika salat teh kudu berdasarkeun perjalina syariat. Gaduh ilmuna. Rek salat gaduh ilmuna, ilmu salat. Wa qiyam alal hayya. Di mana ngalaksanakeun salatna ngalaksanakeun eta nalika tatina teh mal hayat isin ku Gusti Allah. Saat adengkeun salatna dilaksanakeun salatna ma ta'zim. Bari ngagungkeun Gusti Allah. Di mana rengse ma'al khauf gaduh rasa sieun ku Gusti Allah di mana urang ngalaksanakeun amal ibadah teh ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul wadawu fil jannah nahrun yuqalu afyah. Fi hawari khalaqahunna Allah min az-za'faran yal'abna bid-duri wal yaqut yusabbihna bisab'i alfilaqatin aswatahunna atum min sawti Daud alaihi salam. Wa yaqulna nahnu liman shalla salatan bil khusyu' wal khudur. Wa yaqulu ta'ala la asbanna dari wa ja'alanna min zawali. Kanjeng Rasul di surga teh aya lawalungan. Lawalungan eta disebut namanya afyah. Eta walungan teh dipinuhan bidadari-bidadari. Diciptakeun eta bidadari ku Allah tina za'faran. Ngarango eta bidadari ngarango yakut, ngarango perhiasan. Bari eta bidadari teh tasbih ka Gusti Allah kalawan 70.000 bahasa. Tasbihna 70 bahasa. Anu suantana eta bidadari teh langkung sae tibatan suantana Nabi Daud alaihissalam. Eta bidadari nyarios kami cerapikeun jalmi anu salatna khusyuk jeung khudu anu hadir ka Allah Subhanahu wa taala. Qala ba'du sahabah radhiyallahu ta'ala anhum yahsyurun nas yaumal qiyamah ala misli hayatihim fi salat matumaninah wal hudu min judi na'im bi haladah. Kayak cenah sampai sahabat dibatkeun
Dina poe kiamat teh manusia teh dikumpulkeun kumaha kaayana manusia dina salatna. Nah, jalmi tidak ayam tenang ya, di alam dunia nak, kayak di poe kiamat tenang. Lamun nyumpulkan nikmat dina ibadah salatna, maka da poe kiamat ngerasa nikmat. Upami urang dina salatna ge teu ngarasa tenang, dina salatna ge urang ngarasa susah, asa diudag-udag, asa disiksa Gusti Allah. Sami dina poe kiamat ge disiksa, asa disiksa Gusti Allah. Urang dina salat teh kedah udah kualitas, kuantitas unggul, tapi jeung kualitasna. Seueur urang ngalaksanakeun salat teh kumaha hayang lobana teu diperhatoskeun kana kualitasna, akhirna ngalaksanakeun amal ibadah salat teh asa dititah, asa disiksa ku ngalaksanakeun salatna. Padahal salat teh kedah kanikmatan. Bagi aya ulama nyebatkeun, para aulia Allah nyebatkeun di surga naros di surga aya salat henteu. Abdi mah mau ka surga lamun eueuh salat mah. Bikin ka seperti itu para aulia Allah mah. Naros kumaha kating anjeunna menikmati nikmat bahwa urang ngalaksanakeun bisa ngalaksanakeun salat teh. Jadi upami di ayat di surga teh salat teu bisa menikmati kenikmatan salat di surga. Sabar sama ayat salat. Wa'lam annallaha madaha khashiin wa tawadid fi salat fi ghairi ayatin faqala fi salatin khashiun ala sufa wa salat wadin yuhafidun ala salatihim daimun. Allah Subhanahu wa taala sering dipuji jalmi-jalmi nu ngalaksanakeun salat. Al-Qur'an yang tawisna fi salatin khashiun surat Al-Mutaffifin, ayat ini wa ala surat Al-Hafidun, surat Al-An'am, ayat ini wa ala surat Al-Daimun, surat Al-Mu'minun. Seueur memuji Allah kana menjalani salat. Gila, annal musallin katsirun al-khashiin baina salat qalil wal haj katsir wal bad qalil wat tayr katsir wal indalib wal andalib qalil wal alim katsir wal amil qalil. Ulama nyebutkeun nu salat loba, tapi nu saan salat khusyuk sakali pisan. Anu haji seueur, tapi nu haji mabrur sakali pisan. Manuk teh seueur, tapi manuk andalib sakali pisan. Jami nu alim teh seueur, tapi anu amal sakali pisan tah kitu. Jadi sakali pisan jami nu salat khusyuk. Wasolatul ma'alul khudu wa man tawadu. Ari salat tempatna khusyuk, khudu, tawadu. Jeung tempatna tawadu. Wal khusyu' hada alamatul qabul. Ari khusyu' tempat tadi tampi. Fa inna jawaz syartan lil qabul syartan fasyad jawaz adarun. Faradiha wa syurutul qabul al khusyu'. Syaratna jawan ditang sah mah lamun syarat sah salat dilaksanakeun. Tapi syaratna ditampi mah lamun khudu tawadu ka Gusti Allah. Ya. Jadi sakabeh perkara anu diterima pasti jadi. Tapi nu jadi catat tu diterima. Saklogika kieu. Upami urang uih ti padamelan. Upami si bapa uih ti padamelan. Kacipta mun teh mah ayeuna uih ka bumi teh dina kayaan tos disadiakeun tuangeun. Tah tuangeun teh kadang-kadang upami suping bapa ka bumi teh nah ditampi atana pinteun. Aya nu ditampi anu henteu. Sauna mah asa dipasang jantan sareng istri urang teh. Tapi kadang-kadang bapak-bapak teu nampi kana sangu anu dipasang ku jantan istrina. Bisa jadi hiji paratos warung tuangna di luar di restoran atapi ngewa kana jantan istri. Tapi lamun ayeuna dituang pasti jadi. Setiap anu jadi cantang tu diterima, tapi nu diterima pasti jadina. Da teu aya aja ya, caroge anu resep sangu gigi. Berarti lamun dituang teh berarti asakna. Jadi dia aya takdim, aya penghormatan dina salat, aya tawadhu dina salat. Lamun urang bapak-bapak angkat ka sawah nganggo sarung, nganggo acuh, nganggo lancingan, macul di sawah mong salat lohor. Tuluy bapak-bapak teh uih ngalaksanakeun salat lohor dina batu dina kayaan nganggo sarung tutup tuur sareng pujan. Cek pikih eta teh sah. Tapi cek akhlak teh sah. Teu ditarima, non sabab teu sopan. Teh kasopanan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ari macul di baju, nah ari ngalaksanakeun salat
ngan hukul tutup turun yang bujat cek pikir masa tapi can aku ditarik sabun teu sopan ka Gusti Allah tah tawadu teh aya kasopanan ka Gusti Allah dina ngalaksanakeun salat aya khusus tempat yang ngalaksanakeun salat di bumi misalnya orang nawiru jadikan imah anjeun ulah anjeun ulah jadi imah anjeun kuburan aya tempat khusus jang salat jadi di khusus di tempat yang salat sama kurang kadang-kadang ya tempat sholat, tempat sesuatu di jika teh horat mah teh Gusti Allah. Model ayeuna nu janten caro ge bade hoyong tuang, Pak. Mah hoyong tuang mana pirina itu urut entong pan isi moal tampi sholat oge. Tapi niat urut. Bade urang sholat, baju urut ka pasar, sendal urut nipu batur, rek kumaha tampi Gusti Allah. Nyanggakeun ka Gusti Allah ge barang urut. Gitu. Ada adab-adaban. Dina pikir mungkin dia tampi, tapi dina adab-adaban dia tampi. Eta kata wadu disebutkan. Wallahu alam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi